Aden. Keur nyinaon? Ngadaweung di dieu sasarean. Kade ke bisi ieu kasambat. Sambat naon ga? Sambat jurig atuh. Madaekeun. Sesoranganan wae. Sarean di dieu lah, gandeng mah di warung menang si Idel diusir. Aslina bae atuh diusir-usir. Ting mah ayeuna mah din. Ngajedog ge di dieu. Jedog di gogobrok we din. Din kudu boga ilmu hiber ayeuna mah din. Ilmu ngapung teh ah. Heeh, ilmu ngapung anu kanu sintung kalapa geuning din. Hayang embung. Kalapa kumaha kapal dawegan? Lain sintung kalapa teh amun barang baralak murah geuning. Barang bang apa teh? Nu di heeh nu sok geblug murah. Barang mang nu di depak lain. Heeh nu kitu tah ilmu hiber nu kitu jiga jiga ini pelet jeung nu hiber kana barang bang kitu. Malame malampir. Heeh malampir. Mawa awi dina ditumpakan. Heeh dina ditumpakan dina awi deui. Asli tah deui. Erek ilmu mak lampir hayang mah di mana? Aya we pokona mah. Di mana? Di hatimu. Di hati.